Mending keneh meuli mustika di ronde lah. Dewe ratu tong meulikeun urang hayang ih. Lima kempes mang. Hah? Mang, mang, nyari kolok teh, mang. Kulengan. Ku eta mah anu tadi jawab ku maneh. Kulengan, kulengan. Kulengan di kieu clo we amih tereh daripada pinuh. Ada di gawe di mana yang mau utang mana? Nah tuh salah nama eta. Katel saoclo. Geus heuh pareum. Iya, kempes euy. Pak. Geus supaya ayaan we. Geus hiji-hiji kaluarkeun, make leungeun anu malah panas ieu. Penting nu si Krisa anu anu keur itu di-upload kana YouTube kudu. Di-uploadkeun kana YouTube. Wer, asapna kumaha wer? Iya, iya asam mah teh kempes. Koneng. Tuh, kita kita can asam ieu teh. Oh, acan eta teh. Anjir. Kita can asam. Itu masih terus dalam tahap pembulatan. Anjir. Bener oge sih, bener heuh nya. Ada asam kumaha? Ngerang. Iya, can asam. Aya nyerena. Saeutik, ieu saware-saware geura ngasang. Anjir, oncom. Sawa bawa bawa aya sapu nyere di luar. Kira nu aya senteran tuh. Hah? Kana senteran teh kerang. Oh, eta keur video. Ieu nu ieu. Ya, eueuh kita. Ieu nu ieu ieu. Aya senteran. Aya nyeret, ieu namanya. Ah, geura ku kumaha yang dicoba. Tah ceklan di dinya ceklan, eh asupkeun. Coba itu leutik deui. Lainnya. Oh, jadi leutik. Ya pemirsa, kita lihat pemirsa. Pemirsa kita lihat proses pembuatan tahu bulat. Gede ada ya, ya. Nanya bisa gitu kencos gitu. Enggak, dicomot, diasupkeun deui padahal saha nu milik. Saha nu milik engke pokona mah. Mana ieu mah euy ngaleutikan euy. Loba teuing mah balik kudu. Loba teuing itu kuduna tilu atuh. Dia malah langsung 10. Geus mending mewatan heula mengke sore. Geus kahareupeun meot. Kita lihat. Dia dia percaya. Ya, jadi leutik heula. Urang keur mewat mana? Dia Can asam. Hiji deui, hiji deui. Can asam. Dia nu mana? Lain siga kurupuk nih. Kurupuk kacayan ku angeun. Jadi we naon ngaranna teh? Ah, ieu mah tahu bulat. Eta Buka. meuli yuk. Naon? Tahu bulat. Engke, euy meuli jang bawaan ke Bandung. Engke mah cenah dibungkus anjing di Jawa ya. Oh, dah hujan hoream. Eh jas hujan ieu nih. Ini hoream. Lawan aya jas hujan. Aya jas mah. Ngan ku soranganeun jasna. Yang mah lain tahu bulat. Jung wer. Embung. Eta mah urang bisa ngagoreng mah. Keras pun jadi. Oh, bener. Kana pun eta, ieu asupkeun ka dinya. Wah, dicolok mah kempes nih. Kita lihat perubahannya pemirsa. Ya pemirsa dilihat, bisa kita lihat murungkut pemirsa. Meotan. Penipuan yang tahu bulat. Meotan euy. Bawa kowe can goreng. Itu POT patah keneh nya. Can asa ngagorengna. Lamun geus asak mah da alus. Kalau asak mah koneng. Chef, yuk, chef, chef, chef James, chef Jawer pemirsa. Chef Jawer sedang memasak tahu bulat. Made in Jelat, barek beg Ciamis. Goreng satu lagi nanti kuah james. Tahu naon? Perubahan. Ini tahu masih Ulah-ulah eta nama. Promosi. Nya asa ulah-ulah ieu na we, ulah capna ieu na we teh. Tahu bulat masih kecil. Nah, ini udah gede 5 tahun ke depan. Ini lebih kecil. Eta biji tahu bulat. Ini tahu bulat, ini cucunya, ini anaknya, dan ini ibu bapaknya. Ini iya tahu nahan. Panas ya, panas. Nah, Lilanya setengah jam.